Aduh, mah benar ya. Bisa makan enak. Kan aku itu jelema anak kamarananya. Warna di bibit tak ku aing boga lauk. Goblok biasa hanuku cibakan di kulah aing nu ngalalauk. Aduh ya. RP nih. Bahaya emang. Nuker naon maneh? Karek baliknya bor ke bor. Karek baliknya bor. Lain mau apa sanggup heula sakeudeung urang hayang modoa teu kuat. Mana jelema teh asa kulila eta ngawaduk teh. Ieu lauk teh sreup ngeuna eta. Net, biasanya nu ngalalauk teh aing. Tuing. Lauk aing nu ngalalauk teh. Heeh, goblok eta nu kukuci bekana di kulah. Sahatunya euy. Tapi bieu urang ningali si Nunu balik nyebor keur ngadahar lauk. Aduh, bener-bener. Coba tempo di ditu. Di belah mana? Tuh di belah ditu tuh deket Imah Si Iyat. Heeh. Tapi da ngeunah itu lauk teh. Hah. Capek euy. Ah, kasaung mulai. Si Iyat keur panen Iyat keur panen, Lin. Heeh, keur panen nih saeutik nya, tak. Sengarit, Lin. Sengarit. Mantang nginum, ah. Tah, aya cai mah tah. Oh, kebenaran nek ngasahan rokok. Teu ka bawah urang rokok. Oh, di imah. Aya udud mah. Ya. Aya udud mah. Ngan eueuh korekna mah. Eueuh nya korekna. Eueuh nya teh urang eta tadi teu ngarokok ngarokok teh. Oh, korekna. Oh, nu bogaeun saha tuh tadi. Oh, nu liwat-liwat acan nih. Orang teka bawa pan di mah. Yang korek-korek nih rokok teh. Gagal lah tenek mentar rokok teh. Itu orang pesakan deh mah jadi udud mah. Orang itu ngarit can bebenangan. Kayak ngarit deh. Karek menang setengah karung nih nyata teh. Nyayatnya. Dasar jelema koret. Aing minta rokok geng basakeun eueuh koreknya, ieu ning korekna murag. Yah, ku aing sumputkeun. Kemanehna yang udud teh eueuh korekna. Aing ngadon nyuhan kalah dipenta udud ku Si Iyat. Enak aja. Keheulaanan aing kudu mere udud ka Si Iyat. Ning di dia bari nyuhan ududna sorangan. Aing korekna ka mana tuh? Yap. Aya nih. Sugan teh eueuh euy. Aya eueuh ka mana tuh? Aduh. Lain eta manik pati kaloba kitu kompaanan. Nyata itu Mang Darim nita ngobat. Oh, Mang Darim nita ngobat. Heeh. Syukur atuh aya pagawean. Nyata alhamdulillah dok. Keur nganggur teh aya geuningan anu nitah. Hanya sing jongjon heula mah nya. Ka mana? Ka teh lah eta ninyu kopi da eueuh kopi na kurijijina. Si arek mah ninyu susu tuh aya susu hiji tuh. Susu. Heeh. Kan bae ke gampang ya. Heeh. Sing jongjon. Kesan udud ah. Ani eueuh deui kopi na geus siat teh. Susu di mana susu? Oh, iya bro.
Gak tenah tuh. Udut beri ngopi mah baiklah ya susu. Ini susu teh. Guys, iya. Nah, itu nyari beteng tadi gara-gara ngadang sama. Nyari beteng. Heeh. Terus minum heula cipanas. Minum cipanas segera. Genah mah meni. Genah sok genah ieu minum cipanas. Nyakut lah tanah gelasna. Enak. Makan ini susu. Ya susu tadi teu ditinyu. Ari bieu ninyu nu mana tuh? Iya, nu dina botol. Aduh, eta mah lain susu atuh, eta mah obat Mang Darim tadi nita yang isukan ngobat eta batur nu ieu. Ah, kebenaran euy aing keur teu boga duit kieu ya si Iat aya keur ngadaweung jeung si Gugun. Ya mah urang inyeu man duitna ah. Kebenaran euy aya maneh di dinya Iat ah. Kenaon? Lain urang rek perlu nginjem duit lah 100 euy. Wah, nu kamari ge can dibayar ah. Heuh, ge isukan sakalian jeung nu kamari. Aya nginjem di 100 urang rek hareup heula. Aya perlu. Eh, gaya ku orang dibere dingin nyem. Tapi orang ini lah motor keharap sekedeng. Tak naon. Bila nah, orang. Keharap 10 menitan lah paling gak. Malila. Tapi gaya balik diharap. Rek mare. He, kurang bere nyem ke balik diharap lah. He, gaya lah. Malila dah 10 menit paling gak. He, sok. Orang butuh pisan. He. Si ya tadi keharap kemana nyebutnya? Tengah ini apa, tengah beja anda. Tapi bakal bogaan duitnya. Pasti bogaan ya tadi soal nangis panen. Tas panen. Ah, cocok atuh kitu mah. Urang daguan lah 10 menit mah. Lain gun ngomong 10 menit teh geuningan aing geus aya sajamna itu. Wae ka mana euy? Teuing salila teh tadi. Heeh. Ah, aing masa curiga ieu mah. Milik mah di mana we geuningan. Duh. Tuh ning tuh, tuh. Tuh aya tuh datang tuh. Nah, juga leumpang nih nenek. Lumayan ah. Ngisukan. Yat. Nah, mana make leumpang ieu motorna ka mana? Iya, iya, cerita nanti, iya. Jadi cerita nanti, iya. Urang tebeak bensin. Urang tenek didodorong, weh, motor teh. Nek desain bensin ke pom. Terus sila datang jelema. Urang teh nanya, beak bensin, lin. Dijawab, urang teh, Efeknya mana nanti daikun. Baya cina ku urang, gitu, mengisi bensinnya. Karunyakan badan ningali urang suruh teret kesang. Nanti akhirnya ku mana enak. Dibang balikin ke pom teh. Jadi mere duit ke orang 50. Dibere duit 50? Dibere duit 50. Terus cek mahena kumaha cenah? Cek mana teh kieu. Cenahkeun bae cenah motor mah ku urang mangasiakeun bensin cenah ka pom. Oh jadi manehna nu meuli bensin ka pom. Tapi mere duit ka urang teh nitah balik teh heula. Cenah ieu teh jang ongkos angkotna duitna cenah kitu. Terus tah da kurang teh teu naik angkot da nyaah duitna ah leumpang we. Oh jadi mah teh leumpang teu naik angkot. Pinter bener-bener heuh bener mah ya eta atuh. Heeh bener. Kela. Engke teh dianterkeun ka dieu motorna ku jelema eta. Heeh ngomongna teh kieu engke cenah lamun geus dieusian bensin di pom dianterkeun ka dieu cenah ka imah. Kumana ari maneh wauh jelemana? Henteu. Oh ari maneh. Teu wauh bener teu wauh jelemana? Henteu teu wauh jelemana. Tuh sama sekali. Henteu. Atuh eta mah sarua we meureunan aja ngajual motor sia mah 50.000, ya. Aduh, heueuh nya. Lapar udang sare teh. Dah heula ieu mah. Pare ya, dang sate teh. Bismillahirrahmanirrahim. Yat. Aya naon? Boga minyak teh saeutik teh goreng sangu aing mah eueuh minyakna ningan beak deui mah. Mah teh saeutik we. Aya. Kela. Gagah bu.
Mentah heula sih epic. Ganggu aja naik dahar teh ah. Yap. Naon deui karah? Uyahna nih kanan eueuh euy duh ai. Ih, iya masuk ngaganggu. Ya tuh. Ganggu wae ini. Ya. Heusnya entar. Pecina aya weh pecina sekalian bengke bet ke bulak balik. Aya pecin mah. Oh heuh atuh kitu mah. Ganggu wae eh. Ya. Astagfirullahaladzim, naon deui karah? Sanguna eueuh we menta saeutik sanguna. Ih, ya, ya kagok jeung ieu ya, bawa sangu tah. Jeung pedana-pedana bawa. Tah. Baik kumaha ieu teh yang sini carekan balik ka imah teh. Moal meureun aya urang. Tong cicing di dieu di dieu mah bisa nanyakan sanekana. Namun urang nyumput teu lawe bari nungguanan bar ngajina. Jangan berubar, jangan berubar. Mana tuh? Mana orangnya nyumput di mananya? Di mana dia nyumput ayam? Bingung, udah balik kayak masih yang dicarikan atau? Di sarua, tengah sih merenan. Mana karek balik coko? Maka itu yuk. Kenyaman mah di dieu. Walah cenah di dieu mah rada poek. Aduh aduh tuh. Barudak geus bubar tuh. Si si gugur si Sarif. Cicing cicing. Geun tingali barudak tuh. Siga balik coko cigana si eneun ku kolotna ngabejakeun ya. Yuk. Yuk yuk. Mani mani si ieu teh tuh kereta nyarumput tatangga jeruk ke ngaraji balik coko. Heeh keun bae, gun engke urang carekan bakal balik ka imah. Ya. Ah. Itu si Gugun teh juga katen maneh nih kan. Ah, bawa, wah, ini dipicakeun gua. Ah, ah, kumaha tuh? Eh. Pak, paksa mun kudu ampi balik ka imah. Ya udah, geus dipicakeun kudu balik ka imah. Ya urang kumaha nasib aing aduh aing bakal digebotan ku bapak urang. Urang inung urang mah kaling galak inung. Kaling urang can mandi deh. Coba teu ngaji. Kumaha tuh? Andera tuh urang balik yuk. Eh, man. Jadi dua, carikan aja dua aja. Ayo. Halus, ya mah, hirup teh, karak balik. Batur mengarah raji. Hirup teh, kos semua ngawal pak kolot. Semangat sih, orang mantau gak di kolot. Lalu. Ini kepatan ke kolot, maka suruh, lalu. Di tengah waro, hirup teh, sama. Cik, atuh, kudu ngawaro, udah gak segede. Udah kita rokain itu kita kelas asa. Oh, patahan mga bau. Dat, orang nyuruhan sare lah di dia. Orang ditulakan pantau ke bapak orang, kan orang gak diguyur tuh. Gara-gara pengaji. Oh, serah orang yang dicarikan. Oh, masakan oleh kebicarikan itu di Mawarato. Oh. Karena pas sepei-ei dari sepei-sepei mah emang penggetik pali arazan eh akal rasa kukolot jadi itu bisa ngaji tapi maaf ini nganurut jadi budak teh